Ancol ieu teh it. Eh, geus lah. Ini karunya lah. Karunya anjing berikut kuniang-kuniang gitu anjing. Anjing geus ogol. Nih dibawa di ka jero oge. Gancang atuh lalila pisan aing. Udet ah. Nah, Mang, heuh. Belut mah. Berpetualang lagi menuju spot. Spot idaman ini mah tuh. Bareng Golono channel Tasik. Ogol sama Kang Jana doang sekarang mah euy lah. Spotna asruk-asrukan ieu mah. Masih banyak spot yang akan kita tuju. Kita coba peruntungan di spot ini dulu. Murai atuh nu kitu mah. Manuk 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 gagak nu kitu mah. Tetap pantangin terus channel Golono. Jangan lupa di like, di subscribe. Oh, ini dia spotnya. Ih, garing teuing ieu mah. Tapi teu gong meujeuhna gong. Meujeuhna. Meujeuhna teu garing teuing ieu mah ada jukutna jero. Tah aya sora. Kocok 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 kocok. Bos. Mana? Cocoknya, Bos. Sambaran bertubi-tubi mod ieu lah. Si Rowan di wae. Alasna gerak Tah kitu atuh. Ada bersih Rowan. Heeh. Sambaran bertubi-tubi mah gom. Wah aing lu mah Allah. Oh, oh, oh. Mana atuh lah belum tahu. Riweuh si Mitra. Aduh. Ih, wah tapi mah Pak. Eta mah euy. Alah, ieu mah panco aing ni teh poni, ieu teh panco anggap we panco ieu ieu. Bo panco aing teh. Gom. Tempo gom. Belut teh saeutik mah ah. Mana atuh dia teh ketempolin? Ah, ada hese atuh. Mana belut mah? Leutik tuh panco jeung belut. Oh, edah. Panco jeung belut. Lumayan, Wak. Ah, panco teh li. Ih, panco ieu teh it. Eh, geus lah. Ini karunya lah. Karunya bisa kabitaeun itu si. Karunya. Si Gun tong mah. Heeh, dah. Si aing ake dibere ieu liang ku uing. Tuh, tempo mengkot kuniang-kuniangnya belutnya di dinya. Heeh. Tuh, aing gua karoroneng sia gua belut gua. Karoroneng. Heeh. Moal ieu kintun-kintun heula. Lah, entos lah. Kitu mah teh anu anu belut nu. Coba tenangkeun Habib. Iya Kang Ngosa GOD moal. Engke ah GOD mah. Ulah ini gede teuing. Jeung si Mehu ieu. Eh si Mehu misleuk. Gede teuing. Ogol, alah. Liang darat eta mah euy. Cabe gol eta mah. Bae. Lumayan nya poin. Munyo oh iya tenagaan gitu. Oh, cengek. Mui gini. Heeh, kok eta mui teh. Tuh lumayan eta mah liang darat. Ah ya tapi gol. Susut gol kana liang mah. Susut dah. Liang darat tuh. Ih aya eta euy lain cabe eta mah. Anjing eta mah lain gua. Anjing berikut kuniang-kuniang gitu anjing. Anjing geus ogol goblok pokona mah setan ka dieu watuh mo. Anjing ka dieu goblok. Ah, nikmat, nikmat. Nikmat agan geuningan dina darat ge aya. Dina darat wae ieu mah yang ti heula si anjing ogol. Tikuk tikuk. Kumaha eta? Gel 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 gel. Geode. Gode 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 kuning eta. Eh, salam salam mah. Wah, mau salam salam. Dikumkeun. Biasa, kumkeun ka sadayana Mang Apan berot anu nuju rungsing. Si misleuk. Anu nuju berusaha. Tos ah cekap. Tenangkeun Habib. Lebetkeun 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 ah. Salam misleuk pokona mah. Gua tuh tempol emang. Oh, liang nama euy. Padahal bani pun ningali liangna. Ah, liangna sae. Ah. Lonyon geura. Heeh, cek aing oge molonyon. Nyun urang. Anjir. Oh, aya ieu mah Montok euy. ieu mah euy. Ngagediknya. Ngagedig. Ngagedig ieu mah, ngagibag euy. Ngagibag euy. Kang Rani Aya HP aya. Kitu atuh. Aing didogong wae asa teu ngeunah nempona oge aing teh lah. Keun we nu ngamera di luhurnya Mang. Nya tuh da urang rudot kana babatokna Tah, tadi kitu. nipu acing piring ge. Badag badag. Allah, ieu mah. Allah. Wah, tenangkeun Bib. Babon. Allah. GOD ieu ye. Wah, nih kalem nih. Long time no see wing teh Mang, hayang ningali belut nu mantok ah itu. Ya, lila anjing. Kos Mang Ucah wae euy. Atuh tadi ge saya cinggir mirintil di. Ah. Nih dibawa di ka jero oge. Gancang atuh lalila pisan aing. Udet ah. Nah, Mang, heuh. Belutna mah tuh anjing. Nah, Mang bener teu? Daun nu gede teh tadi ge sedek kieu, belut teh kaharti dah. Oh, nu gede sedek kieu tadi ge. Tenaga nama baradag ieu na. Aduh. Oh, nu gede eueuh tah tadi ge maneh mah laleutik ngagawekeun kameramen nu puguhna mah Habib.